Ibarat sasak kahirupan, sajak pepeling kanggo diri. Hirup lir ibarat leumpang di sasak panjang, sasak nu dijieun ku urang sorangan tina papan kahirupan. Disusun lembar demi lembar di sisi wetan nepi ka tungtung kulon, nu nyambungkeun antara hiji lembur belah wetan nu disebut dunya jeung lembur belah kulon nu disebut akhirat. Sasak panjang nu tihincakana tina papan kahuripan, sisi kenca katuhuna jurang jungkrang jeung walungan nu jero tur leber kulahar panas tur ngagolak pating beletuk, hasupna ngebul nyamarkeun jalan titincakan. Daek teu daek, bisa teu bisa, urang kudu nyorang sasak mentas walungan nu panjangna pirang taun sapanjang yuswa urang nu tos ditulis di lauh mahfuz. Hirup lir ibarat mentas walungan, unggal salengkah ngaliwatan 5 lembar papan kahuripan nu dibangun ku 5 waktu kewajiban nu unggal poe dilakonan, hiji waktu hiji papan kahuripan. Mun urang ninggalkeun 5 waktu kewajiban dina sapoe, meureun sasak teh bolong kurang 5 lembar titincakan. Sakali ngalengkah bakal tiporos ngagebrus kawalungan nu panas ngagolak kaseret ka bawah sakaba-kaba, teu aya nu sanggup nulungan iwal ti amal soleh urang waktu hirup di lembur dunya. Mugia urang teu kaasup golongan jalma nu lenger tur balangah kana 5 waktu kawajiban.